Woi, subscribe sia. Amun teu takol sia ku aing. Ki, lihat si Acong nggak? Nggak lihat. Ya udah kalau lu lihat bilangin dicariin gua ya. Kalau nggak lihat gimana? Kalau nggak lihat yang nggak usah dikasih tahu, gitu aja ribet. Kalau gua nggak lihat Aco ngeliat gua mana? Dah ribet amat sia, bocil FF. Temen ge. Set dah anak gede zaman sekarang cepet ke emosinya. Buset, si Acok ke mana ieu? Di tiangan eueuh teu di tiangan datang kos jalangku. Aing kalah tanggon bae aing gila. Aing teu ngareuna awak amat ieu. Gara-gara aing pas berputing anjang lewat kuburan. Si Sueb kemana yuk? Biasanya nyampurnya anak kayak Ima aing. Tapi Ima kemana ngaran Ima? Bolah pokoknya. Sueb, si kunaon? Woi, si kunaon? Woi, si kunaon? Waduh, Ima aing ngagerokeun budak Ima. Lah. Lagi ngapain pada lari-lari? Gue lagi nonton tayangan. Gue ikut atuh. Ayo. Woi. Ki, lu kenapa di sini? Ngejar layangan ditinggalin. Lu lihat si Ucok, Pak? Woi, Cok. Oh, Apain lu di situ? galau. Guys, jadi Monyet ke saing. Tarik kagak aing ke. gua. Naon? Eta. Si Sueb. Ya aku naon? Eta nyana. Nyawa ini berangkat baik kieu, pasti maayan. Mana emang enak budak? Nyaho enge bubu. Katempelan meureun. Bisa jadi. Bubaran mah bubaran. Mana emang? Lu di mana tuh? Beber sama. Bubaran bubaran. Yuk yuk. Tuh, Cok, pasti yuk. Nomor nih Jepang. Tuh, cak aing ieu mah katempelan cok sana yeuh. Wah, benerin. Pindahkeun cok. Pindahkeun. Cok. Ini mah. Cok, bacakeun cok. Ih, siapa lah? Bacakeun naon aing cok. Baca kenon bae lah. Penting gua baca bae lah. Ayo, bacakeun.
Allahumma baik lana. Hei maro jok tanah. Wah, cok, mempan cok. Buka cok, gerak cok. Ketempelan nih, Bang. Kan, kan. Nah, sadar ya budak. Budang. Makasih Cok. Cok, lu udah lepasin koyo di ini gua. Panas jasa. Cak aing masih ketempelan. Atuh, ketempelan koyo. Cok, Ayolah, cangcang bae lah. Kagak we, kecil. akan dah sia ngagawekeun aing bae sia. Yuh. Dikebuk tongkongna ku aing. Udah lihat. Ya udah kalau lu lihat bilangin dicariin gua. Ulang. Pak lihat di mana? Lagi Ki. Dah. Kita ketawa Ki. Aing teu ngareuna ama. Ulang. Iya 1, 2, 3. Aing teu ngareuna awak. Ulang lagi, Mer. 1, 2, 3. Si kuno eta. Aing ieu mah kudu ngagerokeun budak. Ieu mah aing kudu ngagerokeun budak ieu mah. Enggak aturan. Aya. Ketawa nih. Lu lihat si Ucok enggak? Nih, jalan nih. Tuh, dulu aku satu. Di mana tuh? Tuh, Cok, pasti yo. Kunaon meureun ieu mah? Sing hamu atuh. Ih, masih. Yuk 1, 2, 3. Baca kenaon aja.